Bagus amat, ya tiung warna hijau. Gelis ya anu princess. Gas lari kulin. Hei, orang mana dia? Nasi dia Priska pugoing Siti. Itu dia kedoang gembel Siti. Hei, dia model 2020. Hei, Siti lain mah dia insap malah buka tiung. Sakumaha aing bae dia jaing mah kumaha ge gelis. Red tai ucing. Hei, dia teh ucing sakitu gelis aja dong princess. Hei, dia lo kuda ya Priska ieu manik-manik lamun dia moal mampu. Gusti, dia Siti sosohoreun amat pugu tina daun kelor. Hei, ulah gagaba dia iya mahkota perempuan. Gusti, aing gageliseun. Hei, emang aing mah gelis dong model. Geus geura mabur jai mah gila. Ini dia gila-gila sakit semokna. Heh, Siti, meren dia keur itu mah make tiung. Kuarin teu pake tiung. Sakumaha aing bae dia Priska aing manung make tiung di hareudang. Dasar dia jelema nu teu endah pikiranna. Soalnya dia Priska daripada ngatur-ngatur aing mending aing gagayaan. Los dia geura mabur ka ditu. Hanya aing lempeng heula jaya job. Ya Allah, kenapa Siti seperti itu? Hei, dia saha? Hei, matiku dia terkenal ke aing princess. Dia Sitinya. Oh, aing Siti. Pan kuari mah berubah drastis ngogorengan. Hei, sakit gelisna aing dia dong ratu. Oh, dasar dia sosohoreun. Dia kuari mah ka aing ulah nyebut Siti Jamilah. Ha, Jamilah pugu dia Siti. Pokona mah lamun dia nyebut Siti ka aing teleg dia ku aing. Siap. Geus aing naik mabur. Dah kabita amat nyana si Siti ngagelisan. Kadang nama aing kudu kasalan lah. You can help me, I gotta let go. You say you love me,